Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim wa ba'du. Khotiman rahimakumullah, Bapak kali Ibu, hormateun sim kuring nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Baqarah ayat ka-30, Allah Subhanahu wa taala ngintun berita ka urang sadayana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ingat nalika Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ka malaikat, satemena kuring rek ngajadikeun di muka bumi ieu khalifah. Malaikat tumaros ka Allah Subhanahu wa taala, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ya Allah, naha anjeun bade nyiptakeun makhluk anu ieu makhluk teh may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Gawena karesepna ngan ukur pasea, kira-kira begitu. Gawena resepna ngan ukur nyieun karusakan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sementara kami adalah makhluk-makhluk yang senantiasa memahasucikan Engkau, yang senantiasa bertasbih kepada Engkau. Sigana upami kenging ieu mah, upami kenging diterjemahkeun ku sim kuring, ya Allah, naha teu milih abdi nu saleh anu sadidinten nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nah bet kudu nyieun deui, kudu nyiptakeun deui makhluk keur di dunia. Nah teu cukup dengan kesolehan kami. Tapi walaran Allah Subhanahu wa taala, inni a'lamu ma la ta'lamun. Kuring mah leuwih apa tina naon perkara anu ku anjeun teu dipikanyaho surah Allah. Ieu teh dialektika nu hebat antara malaikat sareng Allah Subhanahu wa taala. Al-Baqarah 30. Aya nu unik khotiman rahimakumullah. Nalika justru Allah kemudian menginformasikan dina Al-Baqarah 34. Wa idz qala rabbuka lil malaikati usjudu li adama fasajadu illa iblisa. Nalika Allah Subhanahu wa taala nguningakeun pamaksadan ka malaikat, malaikat itu makhluk pertama yang berdialog dan terkesan, dalam tanda petik terkesan malaikatnya nolak. Penolakan itu berdasar mayufsidu fiha wa yasfikud dima. Lah ya Allah, kariweuh-riweuh karet, kira-kira begitu. Tapi justru Allah kemudian memberikan kembali khobar dina 34 nalika tos diciptakeun usjudu li Adama fasajadu. Sujud cenah anjeun ka Adam. Maka kemudian malaikat sujud. Ya dua ayat luar biasa khatiman ribakumullah. Di satu sisi upami kurang sadayana ditarik dialog Allah sareng malaikat dalam dua ayat 30 dan 34 ditarik kurang sadayana dina kahirupan anu leuwih real jeung konkret dinten ayeuna. Kinten-kinten aya pesen naon ti Allah Subhanahu wa taala ka masyarakat. Sebab mual mungkin satu ayat pun tidak memiliki nilai dan makna. Mual mungkin ada satu ayat, bahkan bukan satu ayat. Tidak mungkin satu kalimat pun di dalam Al-Quran anu tidak memiliki nilai ke kehidupan umat manusia. Sanaos ieu berita teh bercerita tentang, mengkabarkan tentang peristiwa zaman azali. Anu keur urang ayeuna bisa jadi ieu teh tidak memiliki relevansi khotiman ribakumullah. Maka kemudian bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat usjudu li Adam. Sujud si anjeun ka Adam. Padahal malaikat itu yang pertama protes terhadap Allah Subhanahu wa taala. Khotiman ribakumullah. Mudah-mudahan ya dua ayat teh mencerahkan ke urang sadayana. Betapa luar biasa Allah Subhanahu wa taala mendidik nilai. Allah Subhanahu wa taala mendidik adab. Allah Subhanahu wa taala mendidik etika. Allah can maparina naon ka Nabi Adam. Allah belum memberikan syariat apapun kepada Nabi Adam. Jeung lamun mah dibandingkeun manusia jeung malaikat tinangtos khotiman rimakumullah, tidak akan ada makhluk yang berdosa kecuali malaikat. Tapi luar biasa makhluk yang oleh Allah Subhanahu wa taala disebut sebagai manusia anu teu pernah dosa lalai lali kana syariat, kemudian didorong ku Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan penghormatan ka makhluk anu cek perspektif diri na, cek perspektif malaikat ieu teh bakal nyieun karusakan di dunia. Ieu hal nu luar biasa ketiman ribakumullah. Sedari awal Allah Subhanahu wa taala sudah mengajarkan tentang nilai. Allah Subhanahu wa taala sudah mengajarkan tentang etika. Allah Subhanahu wa taala geus ngajarkeun tentang akhlak. Jauh-jauh hari. Maka malaikat tidak ada lagi respon. Lamun ieu parentah Allah khotiman rimakumullah, responnya bukan respon rasa. Lain respon resep jeung teu resep. Tapi respon yang dilakukan oleh malaikat adalah respon ideologis. Responnya itulah respon imaniah. Maka tidak berlama-lama usjudu li Adama fasajadu. Iblis pada saat itu menolak, tapi Adam khotiman rimakumullah merespon dengan keimanannya untuk sujud kepada Adam. Dari hal luar biasa nu ku Allah Subhanahu wa taala digambarkeun, ternyata khotiman bahwa memang Allah sedang memberikan isyarat. Di antara hal terpenting dina hirup itu adalah nilai. Di antara hal terpenting dina hirup itu adalah adab. Mata kiningan sur Imam Ibnul Jauzi, man lam yakun sukutuhu, sing jalma anu cicingna, tapi dina cicingna teh kemudian teu mere dampak naon. Maka kemudian cicingna teh eta teh sahwun. Itu sia-sia bahasa Imam Ibnul Jauzi. Di sisi lain ikhwati iman ribakumullah, simkuring mendakan hiji hadis riwayat Imam Ahmad. Nu sebagian ulama menyatakan hadis ieu teh sahih. Katampi ti sahabat Anas radhiyallahu an, Kanjeng Rasulullah sallallahu ngadawuh, lamma urija bi, sur Kanjeng Rasul nalika kuring dimi'rajkeun. Lamma urija bi, nalika kuring dimi'rajkeun, marartu biqaumin, kuring ngaliwatan hiji kelompok masyarakat saur Kanjeng Rasulullah. Lahum adfarun min nuhasin, ieu kelompok masyarakat teh kukuna pararanjang. Min nuhasin, adfarnya, kukunya min nuhasin, tina tambaga saur Kanjeng Rasul. Asa araraneh Rasul teh asa heng. Ketika dimirajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, miraj teh naon Pak, Bu? Lan? Miraj teh naik. Nya. Ti Baitul Maqdis ka Sidratul Muntaha. Setarna ti mana? Ti Baitul Maqdis. Ya. Nu mawi katiman rahimakumullah, persinggungan antara Islam dengan Baitul Maqdis itu sudah luar biasa. Persinggungan Islam dengan Baitul Maqdis itu. Jadi Baitul Maqdis itu akhir dari Mi'raj, dari Isra, awal dari Mi'raj. Nah, ketika dinaikkan Rasulullah diperlihatkan ku Allah Subhanahu wa taala kaumin kana hiji kaum adfaruha min nuhasin, anu kuku-kukuna teh saur Kanjeng Rasulullah dari tembaga. Yakhmushuna wujuhahum, terus ngowetan wajah-wajah, wasuduruhum, terus dada-dadana. Fakultu, terus kuring tumaros, kuring nanya ka malaikat, man haula'i ya Jibril, wahai Jibril cenah saha eta? Qala Jibril ngawaler, haula'il ladzina ya'kuluna luhumal ladzina luhuman nas. Saur Jibril, haula'i maranehna teh alladzina jalma-jalma ya'kuluna luhuman nas, anu pagaweanana ngadahar daging manusia. Wa yaqauna fi ardihim, terus ngarusak kahormatan di antara maranehanana. Masyarakat anu diperlihatkan, ditasawurkan ku Allah Subhanahu wa taala ke Kanjeng Nabi pada saat itu dengan isyarat simbol manusia nu berkuku tembaga, kemudian ngarobek wajahna, merobek dadanya, saur Kanjeng Rasul saha malaikat eta teh? Itu adalah orang-orang yang di dunia na teh resep ngadahar daging manusia, senang membunuh, merusak kehormatan mereka. Dina syarah khotiman rahimakumullah, dina syarahna ternyata ya hadis teh bukan menggambarkan orang yang senang membunuh secara lahiriah siga gitu. Tidak membunuh seperti apa yang kita lihat dan fenomena hari ini yang sedang terjadi di mana-mana. Enak kan nuju rame di ditu di dieu terjadi pembunuhan khetiman kentenan di Kabupaten Tasikmalaya masa si kamari beruntun luar biasa. Tapi ini ada beberapa syarah dikatakan ya hadis teh sanes berbicara tentang pembunuhan seperti itu. Tapi orang yang banyak yang sudah dibunuh karakternya, orang yang sudah dituduh kehidupannya, orang yang sudah kemudian syatam kehidupannya. Itu bahasa nanti. Aya isyarat di khotiman rahimakumullah di Allah Subhanahu wa taala ka Nabi, anjeun hiji waktu atau mungkin masyarakat kamu atau mungkin nanti umat kamu ke depan akan bertemu dengan kelompok masyarakat anu pagaweanna teh ngaruksak dirina, ngaruksak masyarakat bukan dengan fisik. Mereka bukan membunuh, mereka bukan melukai secara fisik, bahasa para ulama khotiman rahimakumullah, tapi mereka melukai kehidupannya. Mereka kemudian tidak selektif dalam berbahasa, mereka tidak selektif dalam berkata, tidak selektif dalam bersikap. Akhirnya kemudian khotiman bahasa malaikat mayyufsidu fiha, itu rusak dunia. Lamun bahasa Imam Al-Ghazali, idza duribat dab, Lamun jalma kemudian sudah melemparkan ucapannya yang tidak baik, yang tidak sehat, yang tidak selektif, itulah kemudian rusaknya kehidupan manusia. Iya khatiman rahimakumullah, bahasa Rasulullah akan lebih berat daripada membunuh, akan lebih berat daripada perang, bahkan mungkin khatiman rahimakumullah. Mataku Allah Subhanahu wa taala diisyaratkeun. Namawi kadituna aya hadis riwayat Imam Bukhari. Khatiman rahimakumullah. Innal abda, Kanjeng Rasulullah, satemena hiji jalma la yatakallamu, bakal bener-bener nyarita bil kalimati ku hiji ucapan, ma yatabayyanu fiha, anu ieu ucapan teh geus teu pernah dipertimbangkeun deui maslahat jeung madaratna. Ieu teh ucapanana teh surga atawa neraka. Itu sudah tidak diperhatikan lagi. Sehingga surga Kanjeng Rasul yazilu biha finnar ab'adu mimma bainal masyriq. Sehingga surga Kanjeng Rasulullah apa yang diucapkannya itu ikhwati iman rahimakumullah, itu menyebabkan dia dilemparkan oleh Allah ke dalam neraka. Sejauh dia dilemparkan ke sebelah timur surga Kanjeng Nabi. Jadi mun ceuk urang mah dikalewengkeun itu jalma teh. Seperti Allah ngalewengkeun jalma dialungkeun khatiman rahimakumullah. Jadi upami ti payun tahun 82, 85 orang Palestina melakukan gerakan perlawanan terhadap Zionis Israel itu dengan serangan batu yang lebih dikenal dengan intifadah atau dengan manjanik. Jadi dikelowongkeun luar biasa. Saur Kanjeng Rasul ikhwatiman hiji waktu itu aya jalma yang tidak menyadari ucapannya itu kemudian maslahat atau madarat. Bahkan dengan ucapannya bisa mendorong dia untuk kemudian dilemparkan ke dalam neraka seperti jalma nu dikelowongkeun ikhwatiman rahimakumullah. Itu bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Bukhari sareng Muslim khatiman. Sekali di isyarat. Nemawi Imam Ibnu Taimiyah memberikan penilaian dan sikap terhadap ahlus sunnah itu adalah masyarakat yang adil dalam menyikapi peristiwa Jamal antara Siti Aisyah sareng Ali bin Abi Thalib, atau kemudian ketika terjadi peristiwa Ali bin Abi Thalib dengan Muawiyah. Jadi Imam Ibnu Taimiyah memberikan pandangan sikap yang adil yang disampaikan oleh para ulama Ahlussunnah dan masyarakat Ahlussunnah. Mereka kemudian tidak menjadikan Aisyah yang divonis sebagai orang yang salah bugot terhadap kekuasaan lalu disebut Aisyah itu adalah pemberontak, tidak. Ali juga kemudian sebagai khalifah pada saat itu yang dituntut untuk mengadili pembunuh Utsman yang secepat mungkin pada saat itu tidak juga divonis sebagai pemimpin yang lalai. Tapi para ulama Ahlussunnah bersepakat inilah fitnah kubro yang terjadi dalam sejarah. Dan Ahlussunnah tawakuf menyerahkan semuanya ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi aya jalma yang ekstrim luar biasa ikhwati iman rahimakumullah, tanatu luar biasa. Mereka kemudian memvonis Ali, bahkan ada yang memvonis Aisyah, ada yang bahkan yang memvonis Muawiyah. Mereka memvonis Ali mau bertahkim dengan pemberontak. Mereka memvonis Muawiyah mau memberontak. Nepikeun ka Ali jeung Muawiyah diposisikan orang kafir. Dan dia menarik diri dari Ali, menarik diri dari Muawiyah. Lahirlah kemudian Khawarij. Ini contoh perilaku ikhwati iman rahimakumullah orang yang bisa jadi Ucapannya, bahasanya tidak selektif, apalagi kemudian berhadapan dengan momentum-momentum yang sangat krusial. Ya, dalam momentum-momentum yang krusial, di antaranya momentum krusial ke umat Islam itu adalah momentum politik. Ya, kan tuduhan kepada Ali luar biasa, tuduhan kepada Utsman luar biasa, tuduhan kepada Muawiyah luar biasa. Bagaimana, ikhwatu iman rahimakumullah, ketika Utsman tidak menjamak salat di Muzdalifah dan sahabat kemudian bertanya, "Rasul wae cenah di Muzdalifah tadi jamak salat, nah cenah anjeun?" Lalu Utsman menyatakan, "Ieu mah ijtihad kuring." Itu faktor yang sederhana dalam ruang dialog ijtihadiyah, tetapi kemudian dalam momentum politik bisa jadi satu isu yang menggelinding luar biasa yang berujung pada pemakzulan Utsman bin Affan. Terbunuh Utsman bin Affan dari sisi itu, khatiman rahimakumullah. Ya. Jadi terus digoreng luar biasa. Tah, bahasa Rasulullah, aya jalma dengan kondisi-kondisi tertentu yang sudah tidak lagi berpikir ieu teh benar, ieu teh salah. Ieu teh maslahat, ieu teh kemudian madarat. Ieu teh pisurgaeun atawa pinarakaan, khatiman rahimakumullah. Itu sudah tidak berpikir seperti itu lagi. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumawi Rasulullah kantos naros ka para sahabat, khatiman rahimakumullah, kaitan dengan masa-masa krusial yang bisa jadi ngarobah cara pandang masyarakat. Satu saat yang sangat krusial itu, khatiman, kantos ditaroskeun ku Kanjeng Nabi sebab ada kekhawatiran jalma sudah tidak lagi selektif dalam bersikap, orang sudah tidak lagi selektif dalam berucap. Ada momentum krusial Kanjeng Nabi sehingga Nabi bertanya dina hadis anu riwayatkeun ku Imam Muslim, katampi ti sahabat Abdullah bin Amr. Kanjeng Rasulullah tumaros, "Idza futihat alaikum Paris war Rum ayyu qaumin antum?" Lamun Persia jeung Romawi berperang, dibuka kemenanganana, maka kemudian sikap kalian akan seperti apa? Para sahabat kemudian ngawalar, ikhwati iman rahimakumullah, dina palebah Abdurrahman, "Naqulu kama amarona Allah." Ah, bakal sakumaha Allah we marentahkeun ka abdi, kedahna kumaha deh, kata iman. Tapi kemudian Rasulullah malah memberikan sebuah isyarat, au ghaira dzalik, atau mungkin selain itu. Tatanafasu summa tatahasadu summa tatabaghadu, saur Kanjeng Rasul. Bisa jadi karena momentum krusial ini kaitan dengan persoalan politik, sekalipun yang sedang bertarung itu adalah Persia dan Romawi, dan kamu mengatakan akan apa yang kami lakukan, yang kami lakukan akan sesuai dengan apa yang perintah Allah dan Rasulnya berikan kepada kami. Tapi bahasa Rasul, au ghaira dzalik. Lah, keur urang mah rek pemilu, pileg, rek pilpres, rek pileg, rek pilkada, angger urang mah ngaji, khatiman rahimakumullah. Kira-kira kitu waleran para sahabat ka Nabi teh. Tapi saur Kanjeng Nabi, nah bener ya, lamun anjeun dihadapkan dengan peristiwa politik, naqulu kama amarona Allah, apakah betul kamu akan ada dalam posisi seperti apa yang Allah perintahkan? Nah, bener rek siga kitu, saur Kanjeng Nabi teh. Padahal ieu teh dua adi negara adidaya ya. Dipastikan kamu akan mengalami kondisi batin bagaimana menentukan keberpihakan, saur Kanjeng Nabi teh. Karena keberpihakan itulah, saur Kanjeng Nabi, khatiman rahimakumullah, maka tanafasu tatahasadu tatabaghadu. Karena keberpihakan itu kalian jadi tanafus, kalian jadi hasud, kemudian kalian jadi saling membenci, bahasa Nabi. Padahal pamain lain. Anu perang na Romawi jeung Persia saur Kanjeng Nabi teh. Tapi aranjeun nu tanafusna, kalian yang tabagodu, yang saling membenci, kalian yang saling hasud, padahal anjeun teh penonton. Tapi perilaku aranjeun jadi penonton leuwih-leuwih seperti pemain. Gitu bahasa Nabi teh. Nah, yang berpolitiknya orang lain itu Romawi jeung Persia. Tapi respon kalian berlebihan. Tatanafasu, tatahasadu, tatabagodu, saur Kanjeng Nabi. Kalian sudah tidak lagi selektif. Apakah benar nakulu kama amaronallah, atau kemudian kalian akan terjebak dengan tatanafasu, kalian saling berlomba, paloba-loba pendukung, paloba-loba nu kampanye, paloba-loba mere duit dan sebagainya. Itu tanafus. Kadi teh iman bahasa Nabi bukan kepada para pemimpin, tapi kepada masyarakat. Bisa jadi kalian nih yang berpolitik, nah yang berperang itu Romawi jeung Persia, bahasa Rasulullah. Respon kalian itu melebihi dari masyarakat Romawi dan Persianya. Itu kata iman rahimakumullah. Bukan tidak boleh memberikan respon. Tapi ingat saur Kanjeng Nabi, jangan sampai tata nafasu, tata apa, tata baghadu, tata hasadu, bahasa Nabi. Jangan tanafus, jangan saling menghasut. Apalagi kemudian jangan sampai saling membenci, bahasa Nabi, khatiman rahimakumullah. Tsumma tatadabaruna, tsumma tatabaghaduna. Lalu kalian khatiman saling mendengki, indit ka dieu, kemudian menghasut orang supaya ikut dengan kamu dan membenci kepada pihak sana. Kade ieu lain akhlak mukmin, saur Kanjeng Nabi. Kade ieu lain akhlak muslim. Bahasana. Cek lamun sim kuring naros, ari pemilu ayeuna ideologis atawa sanes? Kan? Pemilu nu ayeuna susah kapan ikhwatiman ribakumullah ya. Pertarungan politik ideologis itu terjadi tahun 955. Naon sababna? Sebab yang dimunculkan itu ada yang mengkampanyekan satu ideologi yang bisa merusak tatanan hidup berbangsa, bernegara, dan beragama. Gitu ya khatiman ribakumullah. Jadi 955 itu perang, benar-benar perang khatiman ribakumullah. Perang ideologi. Sebab Islam dihadapkan pada komunisme. Komunisme bukan hanya menghancurkan sendi-sendi agama, tapi juga menghancurkan bangsa, menghancurkan negara. Maka karasa kolot baheula mah geuning berjuang teh khatiman ribakumullah. Asa benar berjuang teh. Ya. Seperti tahun 99 jalma kampanye luar biasa khatiman kampanye. Tidak ada orang berangkat kampanye meminta duit di caleg eueuh. Minta duit ke partai moal aya khatiman ribakumullah. Orang kemudian berkorban untuk politik dan sebagainya. Sebab 72 tahun dipendet hak politiknya. Tapi di 2004 kan dia tinggali. Karena resiko politik itu politik praktis, ari politik praktis teh jalma neneangan kakawasaan langsung ku sorangan terjun ke masyarakat. Kan tahun 99 mah lain naon namina teh jalma teu aya nu terjun, dia mengkampanyekan partai. Tapi hari ini khotiman proporsional terbuka di 2004, jalma kudu neangan sora langsung. Komo deui ayeuna zaman elektoral. Kudu bener-bener dihitung teh akhirnya kemudian khotiman rimakumullah, ah da gampang ieu hayang menang sora mah asal boga duit ayeuna. Ayeuna kan terjebak di seperti itu karena politik praktis, masyarakat Islam belum siap karena proses pendidikan politik yang rendah, akhirnya terjebak dengan hal yang seperti itu. Ta Rasul tos ngawanti-wanti, kade anjeun teh penonton. Saur Kanjeng Nabi, anjeun itu partisipan. Gitu ya kata iman rahimakumullah. Jangan kemudian berlebihan sampai kemudian tanafus, tabagodu, tahasad. Jangan sampai begitu, saur Kanjeng Nabi. Selektiflah kamu dalam menentukan sikap. Itu bahasa Rasul, ikhwatu iman rahimakumullah. Mau sakitu, ikhwatu iman, urang tingali sababaraha hadis. Rasulullah SAW ngawanti-wanti ke urang sadayana. J. Bagaimana Rasulullah secara lebih sederhana, ikhwatu iman rahimakumullah, nguningakeun jaga sikap, jaga ucap dalam ruang yang sederhana. Aya hadis, ikhwatu iman rahimakumullah, dina hadis Bukhari sareng Muslim. Asma kantos ngadongeng. Saur Asma, inna imro'atan, aya hiji istri, qala, tumaros ka Rasulullah, ya Rasulullah, wa Rasul, innali durrotan fahal alayya junahun in tasyabbatu min zauji ghairal ladzi yu'tini. Rasul, innali, pribados teh surya istri, dorrotan, gaduh hiji kamadorotan, fahal alayya junahun, kinten-kintena Rasulullah dosa moalnya, in tasyabbatu min zauji, upami abdi rek ngarasa nyenangkeun diri tinu jadi salaki, ghairal ladzi yu'tini, padahal caroge teh teu barang bere. Kieu lah bahasana. Di zaman Nabi ada dua istri anu carogena sami. Kartos teu, Pak? Jadi aya kan? Ah, kira-kira gitu. Aya dua istri nu carogena sami. Saur nu kahiji ka nu kadua teh kieu. Duh, cenah, kuring mah alhamdulillah bulan kamari si akang nyaba teh ka kuring mah mawa sagala rupa. Ya gitu iman ya. Mawa ieu, mawa ieu, mawa ieu. Nyarita ka nu kadua teh siga kitu. Teh teh bahasa Nabi mah, ikhwatu iman rahimakumullah, tasyabba. Nah, ieu mah eta erek ngabeberah karep. Ngabeberah maneh. Jadi cenah baliknya bawa teh wah sagala dibawa. Padahal ikhwatu iman rahimakumullah teu nyandakeun naon. Ngan ngadongeng kanu kadua, lamun kadua ngadongeng kanu kahiji, dibalas deui tah bulan hareupna teh. Hei, sasi kamari si akang nyandak naon ka ece? Tah ka abdi mah drok anu leuwih ti bulan kamari tinu kahiji ngadongengkeun. Padahal teu iman rahimakumullah. Nah, perempuan itu kemudian bertanya kepada Rasul, Rasul, upami abdi cumarios dan bersikap seperti itu kinten-kinten kenging teu nya? Dosa moal, Rasul? Bahasa Rasulullah, kata iman rahimakumullah, al mutasyabba'u bima lam yu'ta, ngabeberah karep nyenangkeun maneh padahal kamu tidak pernah diberi. Maksud tidak pernah diberi teh teh sesuai jeung kenyataan. Maka bahasa Kanjeng Rasulullah, kalabisi tsaubai zur, maka dia laksana memakai dua baju dosa. Jadi seolah-olah saur Kanjeng Rasulullah, padahal henteu siga kitu, tapi kamu mengucapkan hal seperti itu, maka seolah-olah kamu sedang menggunakan baju dua baju dosa. Urang sok aya paribahasa rahul. Nya. Rahul gede hulu gede bul eta teh pan sabuyut. Tah teh bahasa Nabi khatiman limakum. Sampai seperti itu saja Rasulullah SAW geus ngaisyaratkeun dalam ruang terkecil khatiman. Itu Rasul nyatakan kamu menggunakan bahasa yang dosa, kamu bersikap dengan sikap yang berdosa, sekalipun matak bahasa teh kalabis. Kan moal aya acuk anu teu nutup raga, moal aya khatiman rahimakumullah. Hartosna sagoreng-gorengna jalma moal nu di baju moal leuwih butut ti jalma anu teu di baju. Hartina ungkapan seperti itu teh alus, ungkapan seperti itu teh bisa mungkin menyenangkan, tapi bahasa Rasul hakikatnya kamu sedang menggunakan baju dua dosa. Tah kitu wae oge goreng kata Rasulullah khatiman rahimakumullah. Bayangkan Rasulullah mencibir bahasa perempuan itu dengan kalimat kamu jangan pakai baju dosa. Itu dalam ruang yang terkecil. Dalam ruang komunikasi berkeluarga khatiman rahimakumullah. Rasulullah SAW nganjurkeun hal anu sapertos kitu. Upami ditarik digeser ke lebih tengah khatiman hati bersikap hati-hati kemudian kamu berucap. Urang kantos kuping putra Abu Jahal nuju ngalangkung ke sebagian orang muslim, cek orang muslim teh tah ieu cenah anak si musuh Allah. Sumping ka Nabi, duh cenah Rasul meuli nyeri hate teh cenah abdi naon. Ieu cenah disebut abdi teh budakna musuh Allah. Nah memang bener Abu Jahal, Abu Lahab teh musuh Allah, bener teh. Itu fakta khatiman rahimakumullah. Dia orang kemudian melapor ke Nabi, Kanjeng Nabi, kinten-kinten kumaha nya abdi. Sok sanajan bener pun bapak teh kafir, tapi dah nyeri hate gini. Disebut kitu mah. Ya, sok sanajan nya oge. Sok kurangan budak bangor. Bener itu budak teh bangor, disebut bangor ku batur mah teu ngareunah. Ya. Tah siga kitu sahabat oge. Ada sahabat Rasulullah bagaimana ini? Maka kemudian Kanjeng Rasulullah nguningakeun la tu'dzul ahya bisabbil amwat. Saur Kanjeng Nabi, pepeujeuh anjeun tong nganyeri nu hirup bisabbil amwat, dengan cara mencela, mencaci, merendahkan orang yang sudah meninggal, saur Kanjeng Nabi. Dina hadisna Rasulullah juga uningakeun la tasubbu al amwat. Pepaja ulah rek mencela. Ai sabba yasubbu itu bimana syatam. Ari syatam teh memberikan celaan yang buruk. La tasubbul amwat. Qad afdau ma qaddamu, bahasa Kanjeng Nabi. Pan geus maot atuh keun we qad afdau ma qaddamu, lamun hirupna salah maka kemudian di jero kuburna ge sedang mempertanggungjawabkan kesalahannya. Lamun teh alus maka kemudian ieu jalma teh sedang menikmati dari karya kebaikan dalam hidupnya, saur Kanjeng Nabi. Itu teh digeser ke tengah khotiman rahimakumullah dikeun ka kitu bahasa Rasul. Kan maot oge siga kitu. Bahkan dina hadis riwayat Imam Bukhari katampi ti sahabat Ibnu Abbas khotiman rahimakumullah, Rasulullah nguniakeun manis tama'a ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun. Bahkan jangan kamu kemudian berprofesi Sebagai orang-orang yang tasamma'a, ngadenge, ngadengekeun, ngadedengekeun benten sami. Kan? Tadi abi teh ngalangkung ka Masjid Agung Ciamis. Kakuping tah dina speakerna teh aya bahasa tong mencela jalma nu geus maot. Eta nu mana kategorina? Ngadenge, ngadengekeun, ngadengekeun. Ah, ngadenge eta mah. Kadenge. Eureun si mobil teh eureun heula aya pangajian. Kan bae teh asup ka masjid oge. Cicing kadon nitah supir teh cicing. Nepi ka tamat ngaji karak kemudian indit. Teu ngadenge. Ah, ayeuna urang asup ye keur usum pilpres si ustad ye bisi nyinggung-nyinggung kana dukungan urang. Wang asup ka masjid. Wang intip ya. Ka mana cenah lumpatna? Ka nomor 4, ka nomor 5. Tah itu mah ngadedengekeun bahasa Nabi, man tasama'a ila haditsi qaumin wa hum lahu karihun. Padahal mereka tidak suka yang didengarkannya itu keur diintip-intip. Ya kamari keur usum persekusi ka ustad gini. Intel sup ka masjid ngadengekeun ustad khutbah Jumat siga tahun 82. Nya. Zaman persekusi mubalik kemudian dibere kisi-kisi tak kudu ngabahas ieu. Didengekeun lamun kaluar tina bahasan ditewak khatiman ribakumullah. Itu man tasamma. Makanya bahasa Kanjeng Nabi khatiman ribakumullah subba udhunaihi al-anuq. Jalma nu sia kieu yang sering mendengarkan orang dengan sengaja jadi profesi dan yang didengarkannya itu tidak suka, maka surga Kanjeng Rasulullah subba udhunaihi al-anuqu yaumal qiyamah. Engke dina poe kiamat surga Kanjeng Nabi khatiman ribakumullah telinganya bakal dikecelakan tai cainan timah anu panas. Bakal dikecelakan timah anu panas. Coba lamun teu selektif bersikap ikhtiman ribakumullah. Itu dalam ruang kehidupan bermasyarakat. Termasuk ikhtiman bagaimana kemudian kita pada akhirnya harus bersikap secara selektif, berucap secara selektif kanu jadi pimpinan. Reaksi masyarakat menjadi tidak baik itu karena orang bersikap dan berucap tidak selektif, terutama kepada pimpinan. Bapak Ibu dimuliakan, beres perang Hunain, Kanjeng Nabi teh kemudian ngabagikeun gonimah. Nya. Dibagikeun gonimah teh ku Nabi. Anu pangseueurna nampi teh para mualaf. Ai nu perang kalangan muhajirin khatiman ribakumullah hampir tidak kebagian oleh Nabi karena Nabi mengutamakan mualaf. Aya nu wantun di khatiman ribakumullah Dul Khuwaisir ka Kanjeng Nabi ngacung. Idil ya Rasulullah. Rasul sing adil. Kabayang di khatiman ribakumullah. Rasul membuat kebijakan politik membagikan gonimah secara langsung oleh beliau, dan yang beliau utamakan itu adalah mereka para mualaf. Mualaf khatiman ribakumullah. Rasul bagikan itu gonimah. Tapi sahabat kemudian protes, "Idil ya Rasulullah." Tadi urang teh teu karasa jalma nu siga kieu teh bermunculan khatiman. Ya kuwu teu adil isi itu dibere urang teu. BLT gini. Ya itu dibere urang teu pada aya kriteria nah fakir, miskin dan sebagainya. Adil Rasul. Rasulullah keur ngusap dada, Lamun cenah Rasul Allah wae ku anjeun geus disebut teu adil, saha atuh nu bisa adil lamun Rasul wae disebut teu adil. Teh selektif dalam bersikap, selektif dalam berucap, terutama terhadap imam. Seperti halnya kasus khotiman rahimakumullah. Nalika Ali bin Abi Thalib menyerahkan emas kepada Rasul, kanggo dibagikan ke Rasulullah SAW. Kemudian Rasul membagikan kepada beberapa orang. Dina hadis riwayat Imam Bukhari, ieu emas teh ku Rasulullah dibagikan hiji khotiman rahimakumullah ka Uyainah bin Badar, kemudian Aqra bin Habis, Zaid bin Khalil, kemudian Alqamah yang kemudian disebut juga dengan Amir bin Tufail. Ke Rasulullah SAW dibagikan teh ieu emas teh atas permintaan Ali lah cenah. Rasul ku salira we bagikeunana. Maka kemudian setelah Rasulullah ngabagikeun ikhwatu iman, qama rajulun ghairu ainain masyriqul wajnatain. Cumarios ka Kanjeng Rasul hiji lalaki, ittaqillah. Ieu ka Rasul, Rasul hati-hati sing sieun ku Allah. Kebayang kan nyebut ka Rasul, nyebut Rasul ittaqillah. Padahal sur Kanjeng Nabi teh moal aya nu pang imanna ka Allah kecuali kuring. Moal aya nu pang takwana ka Allah kecuali kuring sur Kanjeng Nabi teh. Nah ieu cologog jalma teh. Nyebut ittaqillah khotiman rahimakumullah. Maka kemudian Khalid bin Walid ngadeg, Rasul cenah izinkan aku untuk menebas lehernya. Tidak, Khalid. Mereka sudah masih sholat. Mereka masih saum. Leres cenah Rasulullah, maranehna teh sok salat, maranehna sok puasa, tapi hatena, pikiranna teu sesuai jeung salatna. Haur Kanjeng Rasul, Khalid kuring mah teu diparentah naliti hate jeung beuteung manusia. Luar biasa Rasul. Ka Rasul protes, ittaqillah cek Khalid, Rasul wang tek-tek we beuheungna, tapi Rasul mengatakan masih sholat. Sur Khalid teh da Rasul masih sholat oge kan bahasana siga kitu, hatena mah teu bener. Tapi sur Rasul teh kapanan urang mah teu diparentah nempo eusi hate. Teu diparentah nempo eusi dada. Kitu bahasa Rasul. Secara lahiriah mereka sedang sholat. Tapi kelompok ini sur Kanjeng Rasul bakal terus turun temurun bakal aya. Nah, salah satu hal yang menyebabkan kerusakan hirup bermasyarakat termasuk dalam masyarakat Islam ikhwat iman, ketika jalma geus kaleungitan etika, adab dalam bersikap, dalam berucap terhadap pemimpin. Orang sudah tidak lagi menseleksi ucapannya. Jalma sudah tidak lagi menseleksi perilaku. Besok Kanjeng Nabi bakal terus muncul jalma-jalma sudah model kieu khotiman nerima. Ya. Upami ningali cobi bayangkeun khotiman Rasul sahabat ya disiksa. Budak-budak belian khotiman disiksa karena untuk Islam. Sabab asup Islam disariksa. Rasulullah SAW khotiman rahimakumullah, apa yang dilakukan di perangan ku Nabi? Teu aya satupun sahabat yang punya majikan jahat kemudian majikannya diperangi ku Rasulullah salami 13 tahun di Mekah teu aya. Rasul lebih memilih ieu nu dimerdekakeun, dibebaskeun, dibeli ku sahabat ku Abu Bakar dan sebagainya, ku Rasul dikuatkan hatena, dikuatkan jiwana. Rasul tidak memeranginya. Rasul ditekan habis khotiman rahimakumullah. Ditekan habis-habisan. ku orang kafir Quraisy di Mekah. Rasul tidak memberikan perlawanan, lebih kepada mencari perlindungan ke Habsyah. Habsyah pada saat itu Nasrani, khatiman rahimakumullah. Ja'far bin Abi Thalib berangkat atas perintah Rasul, bawa ku anjeun indit ke Habsyah, cukup jeung anjeun, teu kudu jeung kuring sabab rajana adil. Ketika tertekan, ikhwati iman, kembali Rasulullah memilih tempat yang lain. Kemana? Ke Taif. Tapi karena di Taif tidak ada raja yang seperti orang kemudian di Habsyah, bahkan di Taif sama sukunya dengan orang di Mekah, maka berangkat ke Taif mah teu nitah batur, Rasul ku anjeun ngabimbing para sahabat. Itu luar biasa cerdasnya Rasul dalam bersikap, apalagi dalam bersiasat. Bagaimana kemudian siasah itu, ikhwati iman, Rasulullah SAW dengan kehati-hatiannya dijadikan wasilah keur nguatan jeung ngembangkeun dakwah. Nah, kira-kira orang lamun pemilu keur naon? Dan lamun milu pemilu keur naon? Hah? Keur milih pamimpin, geus milih pamimpin? Nah, nu ieu khatiman rahimakumullah ya. Kantenan dina momentum sapertos kieu urang sasarengan sareng selektif menjaga sikap, selektif menjaga ucap, terutama tadi bahasa Nabi, kamu itu jadi penonton Persia dan Romawi. Tapi sikap aranjeun alah batan orang Persia jeung orang Romawi. Tentukan sikap, ikhwati iman rahimakumullah, haunan ma, dengan sewajarnya, jangan sampai kemudian karesep anu muncul teh menghilangkan selektivitas diri dalam bersikap dan berucap. Al muslimu akhul muslimi, jalma muslim teh dulurna pikeun muslim anu sejen. Tong bohong, tong nyeri dan sebagainya. Ikhwati iman rahimakumullah, terakhir, ada banyak faktor orang kemudian terjebak karena kehidupan, sikap dan ucap yang tidak selektif. Kahiji, ikhwati iman rahimakumullah, al-aghra bid dunya. Kahiji, orang sudah tidak selektif lagi dalam bersikap dan berucap itu karena al-ighra'u bid dunya. Al-ighra bid dunya itu terjebak dengan kepentingan duniawi yang sangat. Iya, mana leuwih naon? Ieu kepentingan duniawi we. Jadi tim sukses teh hayang menang anu we, kajen teuing ngababad sagarupa oge. Itu al-ighra bid dunya. Sehingga orang tidak lagi selektif dalam berucap dan bersikap. Kedua, ikhwati iman rahimakumullah, khalwus sahah. Suruh para ulama, khalwus sahah itu, ikhwati iman rahimakumullah, ketika dia tidak punya cara pandang yang universum, lemah wawasan terhadap kondisi, jadi asbun, asal bunyi, lemah pemahaman terhadap kenyataan, asal indit, asal milu, asal bersikap. Itu karena khalwus sahah. Ikhwati iman rahimakumullah. Teras anu katilu, adamul basirah bil aulawiyat. Tidak adanya pandangan tentang skala prioritas. Jadi salah sikap, salah ucap karena tidak ada pandangan mana yang harus diprioritaskan dalam itu. Anu kaopat, ikhwata iman rahimakumullah, al akhdhu awit talaqi anil jahilin. Ah, sabab ieu mah geus nuturkeun, geus guguruna memang ka masyarakat jahiliyah. Orang jahiliyah mah kitu, ek sikapna, ek ucapna siga kitu. Karena dia sudah terjebak dengan perilaku dan kebiasaan yang kemudian digurui oleh dia, diikuti oleh dia. Anu kalima, ikhwata iman rahimakumullah, at-takalluf. Karena dia terlalu maksakeun kahayang. Ya, itu at-takalluf. Nu terakhir ikhwati iman rahimakumullah, ta'tilu syar'illahi fil ardi. Karena dia tidak mengetahui tujuan-tujuan pokok tina syariat. Dia lemah pemahamannya tentang tujuan-tujuan dalam bersyariat. Nah, karena lemah wawasan terhadap tujuan-tujuan syariat, maka bisa jadi ucapannya, penjelasannya, perilakunya justru malah menyesatkan orang. Saya pengen iman, mudah-mudahan ditutup ku bahasa Allah, wala takfu ma laisa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basar wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Para ahli tafsir nganyatakeun wala takfu teh wala takul, hiji ulah rek cumarita. Dua, wala tattabi', nu kadua ulah rek tuturuti. Nya, ulah rek nuturkeun. Itu bahasa wala takfu sur para ulama. Paling tidak Imam Ibnu Katsir mengutip pendapat para ulama itu begitu. La takul wala tattabi, jangan berucap, jangan kamu mengikuti ma laisa laka bihi ilmu. Tah ieu ikuti iman mudah-mudahan urang sadayana dijajabkeun ngalangkungan hadis-hadis dan peristiwa ini, dijajabkeun ku Allah Subhanahu wa taala menjadi jalmi-jalmi anu bijak dan selektif dalam bersikap dan berucap dina urusan kehidupan urang sadidinten. Eta rupina nu tiasa kapihatur, aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, kawasan dihitung sampai 7. 1, 2, 3, 4, 5, kaya. Kaya Husen. TikToker asal Palembang, Lina Dewata, pernah membuat viral dan membuat geger di Indonesia, termasuk di media Inggris, Australia, dan media di Cina. Beliau melakukan memakan babi dengan diawali basmalah. Soalnya yang satu ingin top dan kedua ingin menghalalkan bahwa babi mau tertanam, ya, dengan basmalah menjadi halal. Mohon penjelasan sekarang dalam Al-Quran Al-Baqarah 173, Al-Maidah ayat 3, dan surat Al-An'am juga telah mengharamkan di dalam Quran. Mohon penjelasan. Khotiman eta mah tos kantenan. Itulah yang kemudian disebut dengan al-istihza fiddin. Jadi al-istihza fiddin itu adalah mengolok-olok agama. Nah, itu tuh salah satu perilaku orang yang mengolok-olok agama, orang yang menghinakan agama, orang yang merendahkan agama. Itu adalah al-istihza fiddin. Bahwa dia kemudian tidak beragama Islam, silahkan makan babi. Persoalannya tadi dikawitan ku kalimat bis teh al-istihza. Masyarakat tidak dan jangan terprovokasi. Sakitulah. Sakapeung maka panan batin urang sok terprovokasi teh. Siga Umar bin Khattab rek salat sunat henteu janten. Sabab batinna terprovokasi ku bahasa Nabi. Kieu bahasa Nabi teh. La ab'atsannakum rajulun aminun. Hakku aminun, hakku aminun, hakku aminun. Kade ieu mah bahasa hadis aminna. Jadi saur Kanjeng Nabi teh kuring rek ngutus ye di antara aranjeun keur kahiji lembur supaya ngajar, supaya dakwah. Saur Kanjeng Rasulullah, la ab'atsannakum rajulun aminun. Kuring rek ngutus jalma nu paling terpercaya. Hakku aminun, hakku aminun, hakku aminun. Bener-bener amin, bener-bener amin, bener-bener amin. Terpercaya mah sakitu. Hadis ieu mah. Benar-benar terpercaya Kanjeng Nabi. Eta Umar bin Khattab duka ngageser nyimpen heula salat sunnahna sabab terprovokasi batinna ku kalimat hak. Aku aminun. Wah sigana urang ye. Rajulun amin teh cenah gitu Syekh Umar teh. Mun bahasa urang mah naon? Baper. GR. Wah urang cenah bakal diutus. Ternyata ikhwati iman rahimakumullah wa rajulun amin hadzal yaum, lalaki nu kuring disebut amin pe ayeuna teh ternyata Jarir bin Abdullah. Leuleus kapanan tah. Ya. Tapi kata kuncina mah lain Jarir lain Umarna, terprovokasina ku kalimat hakku aminun. Kadang bisa terprovokasi dengan fenomena ketimbang ribakumullah. Bisa langsung melahirkan respon dalam bentuk sikap dan ucap. Ada juga yang kemudian terprovokasi itu karena batin, karena batinnya. Pasti secara batiniah orang akan terprovokasi. Makanya berdoa, doakan juga yang melakukan penghinaan terhadap agama. Baik Ustaz, tadi memang zina itu dihukum menjadi 3 bulan. Kemudian tapi media Inggris dan media Australia berkomentar, kalau dengan BH dan hak asasi kita, kami bisa membunuhnya dengan 1000, dengan panas 1000 derajat Celcius. Apakah dengan mematikan sendiri halal? Haram teh aya dua, aya haram li dzatihi, aya li ghairihi. Ya, haram teh aya haram li dzatihi, aya haram li ghairihi. Contoh punten, ieu cai halal haram? Statusna halal ya. Ya. Ha maksud teh halal dileueut ku sim kuring. Tapi lamun ieu cai duitna ladang korupsi, maka nu halal teh jadi robah haram li ghairihi. Zatna mah halal, tapi bisa robah statusnya jadi haram karena faktor nu sejen gitu. Itu haram li ghairihi. Haram li dzatihi eta mah memang zatna geus haram. Contoh babi, minuman keras, khotiman limakumullah, itu mah haram li dzatihi. Haramnya bukan karena cacing pita. Ya. Makanya sesuatu yang dihalalkan hikmahnya akan baik. Sesuatu yang diharamkan hikmahnya akan baik. Babi diharamkan hikmahna jauh tina penyakit. Sabab aya cacing. Jadi persoalan haramnya bukan karena cacing pita, tapi karena zatnya yang diharamkan gitu. Persoalan cacing pita mah nanti kajiannya hikmah diharamkannya babi, salah satu dimensi hikmah nate untuk kesehatan. Nah, dan sebagainya. Terakhir Ustaz, terkait Pilpres 2024. Kata Nabi ada sebuah hadis, jangan memilih pemimpin yang terlalu ambisi. Jadi di antara tiga paslon ini ada yang ambisi sekali. Apa betul Ustaz tidak boleh dipilih dengan ambisi? Ini kan dari Nabi. Bahasa Rasul sederhana ke sahabat meminta jabatan. Abu Dzar diudingakeun innaka dhaifu. Ya. Ambisi teh khotiman kedah kaukur. Nya. Ambisi teh kedah kaukur. Jadi bahasa Rasulullah terkait dengan ambisi itu, wukil tak, kalau kamu secara personal benar-benar menginginkan wukil tak, maka kemudian kau akan diberatkan oleh Allah. Tapi kalau kemudian umat menyimpan beban hidupnya di pundak kamu dan kamu diamanahi untuk itu, uinta tong nolak suruh Kanjeng Nabi. Ya, ayeuna misalkan ya Ustad diamanatan ku jamaah Ustad wayahna. Wah, jadi calon presiden ke 2028. Aduh, ya teh amanah ummah. Ya kemudian berusaha mewujudkan amanah itu. Satu, itu tidak ambisius. Yang kedua, ikhtiman rahimakumullah, kumaha urang sadayana membaca dina sejarah. Selesailah kasus Nabi Yusuf alaihi salam, yang dia kemudian masuk dalam ruang pemerintahan karena kapasitas. Ya. Jadi ambisi teh mana anu betul-betul cek hadis, oh iya mah ya ambisi. Nah, anu tadi konteksnya gitu nya. Nah, kalau dalam konteks kekuasaan kudu ambisi kabeh oge, da moal aya jalma anu mereka kekuasaan. Lah, capek jadi presiden teh, sok we nya keur anjeun aya. Moal aya nya, ka budak ge kapan kudu milu pemilu sarua. Artinya tidak ada kekuasaan itu dibikeun ya diakeun. Tapi kudu direbut kekuasaan teh. Kumaha cara ngarebutna? Sah dan apa, konstitusional itu melalui pemilu. Maka karena kapasitasnya, khotiman rahimakumullah, dia kemudian berusaha untuk merubah ikhtiar ngarobah kondisi masyarakat itu mah sanes ambisi. Ya, banyaklah kasus Nabi Yusuf, kemudian non Usamah bin Zaid bin Haritsah. Ini itu kasus. Insyaallah khatiman rahimakumullah, anu disebut ambisi teh anu dina bahasa hadis mah memang bukan berangkat dari kepentingan umat, tapi kepentingan diri dan kepentingan kelompok. Matak engke dina hadis bakal aya muncul pamimpin anu memonopoli harta kekayaan bagi dia dan konco-konconya saja. Itu lahir karena ambisius. Bahkan ada sayati ala nasi zamanun sanawatun khadda'atun. Ya, hiji bakal ada masa kelam. Kedua, Ar-Ruwaibidah bakal muncul oke. Ruwaibidah rajulut tafih, orang yang tidak paham apa-apa tetapi kemudian didorong untuk berbicara tentang publik. Nah, itu ya ketiman ya. Jadi kan tenan lah ya. Tenan. Kap. Jadi.